Yoman, mabar dengan Yorick. Help, Pakumis. Let's go, Yorick. Cingan ya, aduh cuy, ada magnet. Ini memang, ini ada yang ngaliwat, Bang Yorick. Tembak, tembak, tembak. Iya. Aduh, kemana dia? Kurang ya, tata. Cipok, sok tuman. Iya, mantul. Help, hit. Help, Pakumis, barudak. Let's go. Aduh, T2 8. Dapan kotrot lah, eh Bang Yorick, aduh mau ide Bang Yorick kita mantap, ah kadiyo deh, eh kuma ye, aduh, iya tembakan terakhir, oh tuh bro aing mau Yorick, iya mantap, jangan sok lah imaku saya bisa lah cuy, orang cicil ya, oh si pojosan ya, tuman mantul. Aduh, ini posisi kacau banget. Bang Yorick, tolong heula euy, ye ripu. Alah. Si perot-perot deui wae eta kumaha ieu teh. Aduh, T28 perot-perot. Oh my god. Terspot nih cuy. Iya, hayukeun Bang Yorick urang keroyok ye mumpung satu orang. Hayulah, Mang, tuman. T28 kalem, kadete kiki deui. Aduh, move back, my day. Bahaya sekali ini Bang Yorick. Aduh, nyeri euy ku T28 prot-prot. Alah di tukang di boy. Kumaha eta? Ayo Bang Yorick, kita balas dendam. Let's go. Alah, ini T22 deui coy. Sadua-dua deui euy. Alah di luhur coy, aya kardus di luhur Bang Yorick, kardus. Iya, mantap. Wah, kok target saya ya, butuh heal dulu Bang Yorick, bisa ngeheal. Iya, mantul. Cingan berang. Aduh, malik di tag. Kalem. Urang cicil saat tag deui mah. Iya. Urang titik darah penghabisan kagok matot di sini nih Bang Yorick. Saya mau dibokong ya, cuy. Ah, kacau. Bang Yorick, ah mati, no. Let's go Bang Yorick, menuju tak terbatas dan melompoinya. T22 deui ya. T28, sa 22 Bang Yorick, alah mantul. Aduh anjir, tojos. Susah euy. Alah ini si prot-prot, kacau Bang Yorick, kumaha eta didinya situasinya, aman terkendali. Cannonball, aduh gusti, kumaha ye Bang Yorick, mantul. Let's go, orang green. Aduh, nge-lag Bang Yorick. Kalem. Waduh, no. Kacau, coy.